Cek cek jiwa lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi sadayana tepang deui sareng simkuring Mang Uden di Padaringan Channel. Dina danget ieu asa kagunturan madu karagragan menyan putih. Saking kubingahna urang kasumpingan gageden. Nah, saha ieu gageden ieu? Tangtos ieu teh kantos kaluar dina konten anu sataacana nyaeta Bapak Dalang Dadang Setiawan. Nah, mangga Bapak bilih bade menyapa heula gitu ka para wargi sadayana. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun warga sadayana di Padaringan Channel. Alhamdulillah urang tiasa patepung lawung deui paamprok Jonghok. Mudah-mudahan di acara ieu langkung wangkungan urang perkawis naon ieu teh? Manguden Adat Sunda. Adat Tebih tina kahirupan orang Sunda, adat Sunda sareng unak anikna. Ya, ya. Anu tangtosna mudah-mudahan ngalarap sareng kahirupan urang sadayana ayeuna teh tos leungiteun nya tanah anu hal-hal Sunda padahal ganu makna. Sapertos kieu ya Kang Den. Kamari aya dina istilah di baboran Siam mawakeun nya. Mawakeun. Itu teh ayeuna teh tos leungiteun. Kapungkur sepuh urang teu make dalil eta teh mawakeun teh padahal eta teh aya dina hadisna. Laras. Sing saha jalma anu waati to'am berbagi katuangan maka bakal digampangkeun lebet ka sawarga. Gitu nya. Sawartos ieu ge nya dina Sunda teh aya istilahna punten. Nah, punten. Jadi urang tong ngalangkung ka dua jalmi atau hiji jalmi atawa dua jalmi upami urang teu kengeng widi eta teh aya hadisna kan. Ai urang Sunda mah punten. Mata teh heran upami aya anu nyebatkeun Sunda teh Islam teh Sunda. Panginten ka arah dinya panginten nya. Eta. Kan ayeuna misalna kapungkur nyangu ku boboko, ku aseupan. Ayeuna tos digentos ku Mijikom. Sanes urang alim majeng, urang memang kudu ngigelan zaman gitu. Tapi kadang-kadang aya untung aya rugina. Kapungkur sepuh urang lamun nyangu ku boboko terus make jolang kan urang teh memang ieu teh ditapian heula nya dipilihan heula serana beunyeurna dipisahkeun gitu nya terus kitu teh diakeul ditutuan bari nyanyi geuning ka ujian nya jitu nya kapungkur bari kunaon teh dina lisung tatalu gitu kan pas sangu terus kitu teh di ariha di hari teh ditutug eta teh ngangge jolang geuning nya naon teh dulang geuning nya halunya nya dulang teh eta ngangge halu sapertos kitu engke teh pas kali teh moal beueuy salinten dua dinten teh teu beueuy tapi ayeuna ku mojekem geurang Kang Uden ayeuna ku mojekem 3 menit we asak kita sanggup. Tapi kapaksa gitu kapaksa kan. Itu teh dipaksa kan jelema nu ngaranna dipaksa geuningan awewe dipaksa pun urang dipaksa purisa mana teu keresanya ayeuna naon timbulna ayeuna tina ieu teh justru seueur panyawit eta teh panyawat gitu teh maksud teh karena nu dipaksa gitu anu can waktuna istilahna ieu kana samenit wah ieu teh asak tapi aba ayeuna teh naon teh tina beas teh seueur nu nimbulkeun nya ieu cek anu awam nya kapungkur para sepuh urang nu luar biasa gitunya bener-bener ngajagi eta mata panyawat nu kapungkur jeung nu ayeuna barareda atuh Kang Ujang kapungkur kolot urang we nya anu ayeuna nya jarak atuh anu ayeuna lama paling banter anu paling mahalna eta teh nya dimulai nyeri tuur rorombeheun paling rada kerena meureunna sasangaleun eta teh ngejajarakeunnya sasangaleun paling kerena mah bisul beunanya kaligata baheula mah kan ayeuna mah diabetes itu teh panyawat geus beda ngarat ahal ayeuna mah baheula urang ngan saukur misalna teh darah tinggi teh baheula mang nuang waluh geus beresnya langsung turun eta teh
nyeri tuur naon teh bahasa ayeuna mah Ayeuna neoporosis naon teh osteoporosis eta Mohon. baheula mah tinggal deangkeun kana huruhai cager ayeuna mah Nyeri beheung cenah nyeri upami beheung babuk ku bantal. Geun bahas kitu teh gondongeun baheula mah gondongeun ayeuna mah Pulau. we dibalur ku pulau atawa ngeupel sangu haneut terus dialungkeun ka aing kan kitu kan naon hubunganna jeung naon teh gondongeun eta teh nya tapi jampe parepeh eta teh keur kolot baheula Sugesti pangitanya. sugesti Nyeri soca, nyeri kucai soca, papang. kucai papang Gitu, seperti itu padahal kan Nya. kotornya. kotor tapi nah eta teh Begitu. tapi dah nya mata geuningan ayeuna mah tuang ge geus loba nu kapiceun tukang ujian baheula mah idangan we ye idangan boga anak salapan tahu teh dibagi salapan eta teh Mohon. endog bagi salapan tapi kan geus teu kaciri nu koneng geuningan Mohon. Tah ayeuna misalkan tina katuangan urang tina beas we nya nu ayeuna sareng kapungkur urang rada ngabandingkeun gitu nya. Kapungkur makan ditutu ayeuna di heler. Tos itu di ieu oge diisikan oge pan duka bersih gini istilah beunyeur teh ayeuna mah jarangnya naon beunyeur gitu beunyeur dipilihan ayeuna mah berak we geuning nya. ya mohon Serahna dipiceunan dipilihan dugi ka apik ayeuna mah da kesel pangintennya da serah udah kan ayeuna mah serba singkat nya mohon. lamun urang teh singkat jadi kan serba singkat ayeuna mah nyen budak ke serba singkat atau Efek efek teh kawin salasa rebo geus ngelahirkeun married by accident eta urang bahasa Garut nama ari urang mah nya orang Sunda Kang Den ari orang Sunda mah suka bercanda eta mohon harus urang teh kadang-kadangnya urang teh bahasa loma cawoka teh jadi biasa di bahasa Sunda mah tapi kan tengirangan karena makna kana nanya. makna Margi kadang-kadang mah eta teh seueur pisan makna anu nyamuni dina cariosan anu cawokah eta kadang-kadang seueur gitu dinu cawokah dinu kasar dinu naon atuh oh siap nah, eta. tah eta seueur pisan makna-makna sepuh urang anu disimpen dina babasan dina paribasanya salaresna mah eta teh ngadidik urang gitu secara tidak langsung kan aya istilahnya paribasana teh cenah tong cicing dina lawang panto yeah. kan teh salaresna bisi naon teh nongtot jodoh anu sebagai bijil teh janten gitu kan nonton jodoh kan teh iya salaresna mah kan lupa meninggal dina syariat mah eta teh ngahalangan gitu kan ngahalangan tong mandi tengah ngojai tengah poe kapungkur mah dileuwih da ngojai teh nya salaresna kabayang pan tengah dinten gitunya panas-panas diceos nyebret kana tarang teh nya jadi cangar gitu tah eta kearifan lokal anu diajarkan ku sepuh urang tapi ayeuna teh ngawitan ical padahal malah murang kali urang mah nya geus teu arapaleun nu kitu teh matak tong aneh lamun ayeuna barudak urang wanani ngalawan warane campelak ka kolot teh nya kapungkur mah digebes saeutik budak teh langsung murungkut tong borok ke kieu ayeuna mah budak we Kang Jen ieu nya geus wani satotor atuh lamun dina eut we nya lares kapungkur mah teu kengeng pisan eta teh pantangan baheula mah marang teu wantun eta teh jadi etika norma teh geus tos bergeser lah kayak gitunya ayeuna mah budak teh gegelehean di kamar urang teh nya kapungkur mah teu wantun kudu nyukeun izin heula bade ieu teh bade lebet ka pangkeng teh teu kengeng pisan teh seueur pisan kapungkur mah tapi eta teh istilahna mah janten ieu jaden patuh ka murang kalihna teh gitu kan ari ayeuna barudak ayeuna wah eta mah sabenerna mah tong nyalahkeun budak urang keneh mohon geus aya silakan ngadieu Kang teh nya urang geuningan ka budak keur leutik ngajarkeun urang teh kadang-kadang budak teh sok diajarkeun cacadelan aduh dede ieu kunaon ieu meuni alis meuni alit ini acep-acep cakap merem mencek urang mah nya terus kadang-kadang urang teh ka budak anak cah ieu meuni anteng meuni acep cenah kan eta teh cek budak teh bari molongkeun kan anak sia batak lebat apaleun tanu bahaya mah ieu Kang Uden kade bisi boga mantu ti orang Medan
Kan orang Sunda mah geus biasa anak edan anak Medan gitu eta teh sok Oh, picarios manjang kok mau misalkan istilahnya misalkan gaduh istri orang Medan kan orang teh orangnya orang Sunda. Sunda kan suka bercandanya Medan teh tegas kan. Nah, janten kumaha tindak tanduk orang teh tiasa katampi ku istri orang gitu nah eta. Murang kali ayeuna nya uih deui kana murang kali ayeuna. Eta teh ayeuna teh kan sapertos anu kaicalan jalan Kasundaannya di dina ieu mah di ruang lingkup Kasundaan. Tah orang Sunda barudak Sunda ayeuna teh tos seueur pisan teu apal kana Sundana. Nya kan ari ngomong nyarioskeun bahasa Sunda mah istilahna teh keur batur keur urang teh keur kasepuh bahasa loma jeung anu sasama jeung salureun saanap ge tos bentan eta teh unduk-unduk bahasana teh. Sikana Kang Ejan mah kan apalahnya nu bahasa hal-hal sapertos kitu teh. Ta ayeuna teh tos ieu teh tos kagusur ku zaman kiwari teh geuning. Kadang-kadang barudak teh tos di kampung oge. Bapak kemana ke situ? Aduh ini saya teh mesti sereule. Aku kan bahasa Sunda kadang juga. Padahal mah padahal sabiosnya ada itu teh. Aduh apa abi teh ieu nuju mapa ti sereule. Tah ieu teh kadang-kadangnya eta teh seueur kajantenan sapertos kitu murang kalih nyarios kitu teh teu aya anu ngalempengkeun gitu. Kadang-kadang tah eta lepat urang oge kumaha urang ngadidik anak-anak turunan urang ku bahasa anu leres teh kadang-kadang memang tadi unak usuk bahasa tongkon unak bahasa lah ayeuna mah kosakatana lah kita itu teh jatan memang peran ieu teh lain saukur urang selaku praktisi anu masih memelihara bahasa indung tapi juga peran pemerintah karena lamun urang kedahana antara umaro sadayana kerjasama nu sae melestarikan di bahasa indung ulah dugi kalindih ku bahasa deungeun kan gitu ta. Ayeuna pelajaran-pelajaran di sekolah ge tos jarang eta teh bahasa Sunda teh nya bahasa daerah teh pada urang bahasa nu luar biasa nya bahasa Sunda terus kayak aya bahasa Jawa. Kang Uden apa teh Sunda jeung Jawa perbedaanna? Nya tangtos benten mah ieu benten mah pasti mung aya panginten ku lantaran caket aya hiji dua anu ieu cenah cek si adu mah pokona mah bahasa Sunda jeung bahasa Jawa mah tina huruf nu ngabedakeun. Jadi lamun bahasa Jawa mah cenah identik tina O, bahasa Sunda mah identik tina A. Contohna teh misalna meureunana lamun cek bahasa Sundana baa, cek bahasa Jawa na bo. Gitu lamun cek teh kan cek lamun ieu mah bahasa ieu nama colok cek bahasa Jawa na teh berarti calak kan gitu nya. Tah eta teh mangga monggo kan gitu. Kan seperti itu. Eta mah urang we heureuy lah. Mangga calik kan janten upami di Jawa mah janten mangga colok. Monggo colok. Tak gitu. Mohon. Tah uyuh deui kana ieu kana paguneman barudak ayeuna anu ieu salaresna mah henteu awon murang kalih nganggo bahasa Indonesia kitanya bahasa persatuannya tapi bakal langkung reueus gitu saupami misalkan bahasa indung eta teh tiasa oge di kawasa ku murang kalih ayeuna da orang Indonesia mah identikna kan poliglotnya tiasa dua langkung ti sa bahasa karena bahasa Indonesia cang bahasa minimal bahasa adat gitu bahasa indung. Nah ieu lamun urang nyeroskeun bahasa Sunda eta teh bahasa indung disebat bahasa indung teh kan bahasa rasa. Ayeuna tinggal urang mama minta maaf. Iya. Eta teh bahasa teh siga teugeuh gitu nya. Mama saya minta maaf ya. Tapi tinggal ke bahasa Sunda. Ibu nyuhunkeun dihapunten. Teu kan. Eta nya kanggo murang kali disarengan ku katresna salira. Teu eta kan ku bahasa Indonesia mama minta maaf dari hati yang paling dalam. Tah kan gitu. Ibu nada dihapunten wening nagalih. Eta teh luar biasa. Upami terang mah tapi ayeuna mah justru mamah ayeuna teh justru eta bermasalah oge bahasana kadang-kadang. Mun kana ieu seperti
indung anu jadi tunggu rahayu Bapak nu tanggal derajat eta teh luar biasa eta Mun teh. teh dalam gitu nya. Dalam eta teh. Jero pisan Jero gitu. pisan. Eta teh tos leungiteun di antawis urang teh nya. Padahal eta bahasa Sunda teh nu sakitu eyeubna komo lamun dipintonkeun ku ahlina eta. Wah, terus Luar biasa eta. tong waka dipintonkeun kuno ahlina nya nya. Sapertos kieu misalkan ayeuna padadang misalkan ngabubur di Madinah, penak sareng orang Garut. Nya. Nyarios bahasa Sunda di Madinah. Aduh asa dulur. Asa dulur pisan eta. Padahal urang teh jauh. Bandung aja Garut teh tabih pisan gitu, tapi bahasa geuna kana hati gitu. nyambung bahasa hati gitu kan. Aduh. Ieu sok ngemut-ngemutnya urang teh air mata ibu kok kecelaknya cai soca induk. Takkan Renanya Rentan pisan. anu ngalam mereh mapayan pipi. Air mata ibu yang merambas karena pipi itu teh asa kumaha aja. Tah eta soal rasa soal hati ayeuna da sapertos kieu ayeuna misalkan bahasa urang sok sanaos diterjemahkeun kana bahasa Indonesia da memang teu keuna soal rasana eta utamina soal rasa memang secara hartosna harfiahna mah biasa pangintennya sapalih mah di hartoskeun. Tapi secara rasa henteu kenging gitu. Henteu kenging da istilahna ayeuna panginten kumaha nyeuselan cara nyeuselan sepuh kapungkur sareng cara nyeuselan sepuh anu ayeuna benten. Janten misalkan diam kamu misalkan gitu kan sanes bahasa rasa jadina teh. Benten sareng misalkan nyarekan nanti ku bahasa rasa meureun keuna kana hatena gitu. Tambah gitu kunaon ayeuna murang kalih ayeuna karaosna asa langkung bader dibandingkan sareng murang kalih kapungkur sok sanaos urang oge nya teu bener-bener teuing gitu nya. Tapi urang teh ninggal sepuh teh kan kumaha ajrihna urang, kumaha ajrihna benten atuh kadang-kadang murang kalih ayeuna patepang sareng Ibu Ramana teh sigah sareng ieu sareng sasama gitu kan. Eta. Jadi teh urang teh geus leungiteun eta teh nya urang teh aduh poekeun gitu nya ka barudak teh kumaha. Tadi teh geus kasilih ku zaman, kasilih ku junti meureunanya bahasa urang teh geus kageser ku kitu sehingga akhlak jeung moral barudak teh tos leungit teh kitu nya. Bahasa-bahasa kakolot teh Bapak bade neda bade tuang kan eta teh. Terus keur manehna keur sepuhna kan beten keur sasama bahasa loma kan eta teh. Sok sanaos eta teh dipelajarinya di sekolah tapi dah henteu ieu amung misalkan saminggon mung ukur sajam da atuh mal ieu bahasa mah kan kada dianggo gitu. Kada dianggo. Wah abdi nenda heula Bapak tos tuang teh acan. Nah, sok sanaos eta teh salaresna mah upami ninggal sejarah nama undak usuk basa teh sanes asli Sunda salaresna namanya Candakan Mataram ka dieu. Tapi da ayeuna tos janten kekayaan urang nya bade raos kada dianggo gitu. Mohon tah gitu. Da upami misalkan urang ayeuna ngarada ngageser ka Banten, ngageser ka Kuningan gitu kan masih bahasa-bahasa Sunda anu teh acan kaganggu kan kayak gitu. Ayeuna sapertos kieu bahasa Sunda nu panghalusna teh di Cianjur, Tasikmalaya. Anu kasar-kasar leuwih aya teh urang teh nya nu kitu teh. Ngan cuman dina logat meureunanya. Kadang-kadang bari ka mana ieu teh? Tah aya nu kitu teh nya istilahna teh. Atus lami di dieu kan gitu. Lamun ka Bogor eta teh memang Sunda tapi kasar. Nyari lah atuh di dieu. Dek dahar moal. Kan sebatos itu. Leres. Kan ka Banten kayak gitu. Itu teh bahasa nu sakitu luar biasana eyeubna. Urang teh lamun bener-bener nalaahan mah nya kana budaya-budaya bangsa matak ari abi mah gaduh kieu Kang kahirupan teh ieu Kang. Kemudian maka hirup mah ulah lepas tina tilu ugeran. Nu kahiji agama. Agama teh nu cakup eta mah dogmatis. Hirup urang teu bisa lepas tina agama. Anapun aya istilah ulah mamawa agama kana pemerintahan, ulah mamawa politik kana agama eta salah cek abdi.
Da kedah nama. Da kedah nama politik kudu diatur ku agama karena agama mah cakupanna tingawitan urang lugay tina pangkuleman Mohon. dugi engkai urang kulem deui teh kudu diatur ku agama. Teu kabayang lamun urang hirup teu diatur ku agama Kang Uten. Mohon. Eta teh. Upami saur sepuh kapungkur mah kedah saimbang antawis agama jeung drigama. Tah eta. Ma anu kadua budaya. Mohon. Tah eta teh budaya teu bisa. Urang budaya dikasampingkeun. Justru agama teh kudu jadi budaya. Lain budaya dijieun agama, tapi agama urang budayakeun. Misalna sapoe one Jude one day. Eta tos Urang cocok budayakeun kebudayaan. eta teh Mohon. jadi budayakeun kebiasaan Kebiasaan, kabudayaan. laras, Makana budaya mah ciciren bangsa. Urang bangsa katimuran silih asa, silih asuh kan gitunya. Mohon. Sareundeuh, saigel, sabobot, sapihanean eta teh tos janten ieu. Mun Tanu- pangit ieu padadangnya sapantos nama dina istilahna salaras nama kan sapas tadi abi di awal nyarioskeun Islam teh Sunda, Sunda teh Islam. Da salaras da sanes seheureyan gitu nya. Mohon tah eta. Upami misalkan aya anu disebat upami urang Sunda mah anu disebat mustika 7 cenah. Ya. Mustika 7 teh cager, bager, bener, pinter, singer, akur, jujur. Eta anu 5 teh kan aya dina Oh, agama eta sadayana atuh. Eta teh eueuh pisan. Oh, Tah, iya bener. makana nu katilu teh unsur nu katilu nyaeta unsur seni. Seni tah. Teu tiasa urang teh agama kudu aya senina. Mohon, Karena resep Rasulullah ge nya kana seni. mohon. Jadi teu bisa urang jo haram seni teh, haram. Musik haram teu tiasa. Ayeuna tapi nu jadi masalah nama agama teh tadi kudu hati-hati bisa dibudayakeun. mohon. Ayeuna meunah seni dibudayakeun teh atuh di mana-mana jadi beda ngaji oge. Teu kabayang misalnya ka dieu ka Jawa ngajina kudu bisa Jawa, teu bisa eta teh. Teu kabayang lamun ka Sunda. Kan urang mah kana teh Cianjuran, Cianjuran ye. misalnya gitu. Mending Cianjuran. Mohon. Upami Bajidoran Karawang kumaha dah gitu. Eta. Misalkan atan we ka rada-rada mengkol ka ditu ka pantai utaraan gitu. Nge seperti kieu urang jadi imam make budaya teh tadi. Aroaital ladzi yukadibu bidin. Siga ngeunah Hariwang dina adan. hariwang dina adan kan eta. Orang misalkan orang Sunda mah resep kana dangdut. Hayya ala sholat. Kan jadi teu bener eta teh. Ngeunaheun Ngeunah tapi teu bener lagi kan seperti eta. Nah makana hirup urang teh kudu kawengku ku eta tadi. Kudu bisa ngalarapkeun kan ari ngaranna seni mah aya seni suara, aya seni fashion, seni jeung sajabina gitu. Ayeuna Kang Uden lamun make baju budaya eta teh baju teh nya teu make seni. Meksika make boeh gitu kan jual make boeh talian di dieu lempang ku kuncungan. Oh teu bisa eta teh. Nah ge disentuhna teh ku seni fashion gitu tah. Lamun urang puas, lamun urang dina ieu, buran dina urang rek ngaji atawa rek berarti dipendok ke seni suara gitu kan gitu nya. Urang teh tah eta teh ku eyeupna Sunda teh kitu tah Kang Ujen. Mohon. Tah ayeuna teh lamun urang geus kahirupan geus dilarapkeun kitu mah ngeunah eta teh urang teh nya. Sapaos kieu nya padadangnya ayeuna urang sok kadang-kadang misono gitu karena adan sepuh kapungkur gini. Oh. Aduh, salendrona aya sok sanajan teu keuna oge misalkan kan. Tapi ayeuna teh janten sono urang teh upami urang kieu ka Garut misalkan aya kene tah. Urang teh asa menak deui gitu anu kapungkur kantos aya teh gitu. Ngan ari baheula kadang-kadang sok di monopoli. Monopoli bahasa Sunda teh naon? Bahasa Sunda teh monopoli teh ku aki-aki. Dikekeweuk ulah ku batur, ku aki-aki. Sedangkan beuki kolot kan suara teh beuki teu ngeunah atuh. Langkung ompong langkung beuki eueuhan kan gitu. Seperti kieu kan ari ku budak ngora mah. Palawargi sadayana mangga nu barina tepan tos tabu opat. Tah, ku aki-aki palawargi geragaruga. Tah, itunya adan ge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cenah bari pret itu. Mohon. Eta teh kadang-kadang aya nu naroskeun ka mana ari ieu teh istilahna mah generasi anu salajengna ku dikekeweuk eta kadang-kadang gitu. mah ical teh Kelemahan teh itu generasi na teh nya eta ge jadi bahasa indung ge ayeuna teh kitu
Dikekeuweuk ku kolot bari tadi budak kagisi ku junti kageser ku zaman. Ayeuna urang teu ngawanokeun eta bahasa eta teh. Laras pisan. Da Aya kadang-kadang dina urang mah nyari istilah. ngobrol oge nya nganggo bahasa Mohon, kan kamu kemana saya kemarin ditotok habis di Soledad sampai tadi Terus. Kang ngacai kan Tah. saya teh kamannya kamu teh kan urang ge kadang-kadang kitu atuh da rumohon. ka budak oge padahal aduh eta teh bahasa ieu teh nya. Saur padahal kumaha cenah ayeuna teh aya istilahna kieu si sepuhna teh justru sieun upami misalkan bahasa Sunda teh kasar gitu. Padahal murang kalina hoyong tiasa bahasa Sunda tapi sok sieun kasar. Tak upami kasar gitu kumaha numbutkeun padadang. Nah, ieu ge sebenarnya mah cuman memangnya ari bahasa Sunda bahasa Indonesia mah dek dirobih oge kecuali bahasa gaul meureunanya Tah, eta terus, teh terus. bade kasar ge cuman nadana we. Kamu. Tah. Terus. Kamu udah benten ya kan. Kamu lagi apa? Tuh kan benten. Kamu kamu tuh itu teh padahal kamu kene sadayana teh nya. Kan di bahasa Sunda mah teu. Kang. Eta ge ku Kang geus bahasa ieu. Tah. Tapi ku bahasa ari sia tekan maneh gitu kan bahasa gitu. Mohon. Nah itu teh jantan ari memang kekhawatiran itu teh muncul panginten karena tadi teh ya, si budak lingkungan di urang mah diarahkeun lemes lingkungan di nusa di dinten makan koplok sia teh itu teh sapertos urang kieu we tah Kang Uden kan ari urang jeung istri urang teh geuningan ari laleje mah umi abi tah kan gitunya mami papa kan urang mah keur pasea mah koplok sia tah kan gitu teh kalau Manehna sih. koplok sia teh kan gitu Tah, tah gitu, kadang gitu kadang-kadang tah mohon itu teh kan leres. gitu. Sareng deui kieu panginten kukayaan kitu teh kulantaran saking beungharna tata bahasa Sunda gitu nya. Dina bahasa Sunda mah pan eueuh pisannya dina tuang oge pan. Eta we kan da, ti gubrag, ti sorodot, ti kusru, ti kusruk, ti kosewan, ti kosewat, ti jengkang, ti jongjolong, ti jongjolong, ti gebros. ti gublag, gublag jeung saja mah. Seueurnya. Seueur pisan. Bari jeung benten sadayana. Maknana benten eta teh. Mohon ari bahasa Indonesia naon? Jatuh. Ya, Atosnya jatuhnya. pokona mah sautet. Tapi orang Sunda Tapi mah dina gitu. nada bisa jadi ngarobi. Laras. Kamu jatuh. Tah kan eta. Mah, kamu jatuh. Tinggal situ teh bahasa halus. Kamu jatuh? Ada teh eta teh. Jatuh sia teh. Kan Tahu dina bahasa Sunda oge kadang-kadang kan eta nganggo nada suara kan kapung ari biasana ceuk heureuy sepuh kapungkur ai keur bobogohan gitu. Aduh geubisnya. Ai kan kamu jatuh geubis bannya. Ari tos sabaraha puluh tahun mah ningali leuwang teh gitu kan. ayeuna mah beuki ka dieu teh Kang Uden ningali pamajikan bahagiana tina balanyan urang geus katinggal atuh. Lamun kurang saminggu sadinten ni bere 300. Mah ada apa papa? Tah eta teh nyodong naon pa? Ganti we eta teh dikurangan 100. Rada lungsur. Pa teh mah cenah kitu teh. Laras pisan. Kurangan itu 50 teh misalnya salawe 20.000. Kaluarna teh geus teu hem deui teh. Naon sia teh jejorokan bae eta teh geus kurang balanyaan Mau berarti teh. dialihkan dialihkan janten 350.000 benten. Oh benten deh. Dongkap damel teh bapak bade ibak heula bade susu heula. Tah. Eta teh 350 ditarekeun 400 beda deui kan Benten teh. deui janten kumaha. Pas dongkap teh. Mah tuh eta teh geus 400 eta teh. Laras pisan. Kebayang sajuta sadinten eta. Kebayang sajuta sadinten Sajuta bahasa itu tuh. Wow. Laras pisan. Laras pisan. Ya kan? Tah mudah-mudahannya padadang sok sanaos urang teh heureuy kieu nya ngabahas soal kahirupan barudak urang anu ngawitan nebihan kana bahasa Sunda na sorangan bahasa Indung na sorangan mudah-mudahan urang teh nya sok sanajan dina
wangkongan anu sederhana kieu sing tiasa sasiereun sabeunjeureun ya Pak. Mohon gitu. Janten ieu panggeuing lah da ari ninggal kana bahasa urang mah nya bahasanya bahasa lomaan lah istilahna. Mudah-mudahan seueur anu kageuing kulantaran nonton podcast ieu kageuing janten budak urang yang dikiekeun soal bahasa indungna misalkan. Da misalkan aya urang oge atanapi misalkan ngageuing anak-anak batur oge misalkan pasea kalalasar ku urang digeuing tah aya nu ngageuing na eta tah salaresna mah. Kadang-kadang kan budak urang ngobrol manganggo bahasa Sunda dijawab ku bahasa Indonesia. Tah kumaha supados eta teh janten tabeat kebiasaan gitu, kebiasaan di nganggo bahasa Sunda teh gitu. Mudah-mudahan pangtena mah da urang teh lain saukur kangge murang kali urang oge ka urang seleku sepuh nanya mohon. dina kahirupan sadidinten boh urang kahirupan bermasyarakat berkahirupan sosial kahirupan urang jeung tatanggi jeung caroge jeung budak jeung keluarga memang kudu aya aturanana. Istilahna ulah kaluar tina tetekon sehingga urang teh jadi ngalanggar ka dituna teh. Sapertosna penting oge sapertos kieu misalkan hiji caroge sareng gaduh istri tah sabada sate acana misalkan istirahat di pangkeng teh ngebahas tah sakedik lah gitu kan. Janten misalkan upami misalkan aya istrina teu gaduh teu tiasa nganggo bahasa Sunda misalkan tah tiasa diajarkeun ku carogena apa sakitu oge sabalikna kudu oge ngobrol lah kadang ngobrol matakan ayeuna teh kan loba eta teh Kang seueurnya jalmi anu geus jeung istri wae sareng ngobrol caroge istri teh boleh jadi karena urang teu apa teu kreatif misalnya Kang Uden resepna teh nguseup tah istri mah teu kengeng eta ngamparkeun spray gambar ucing temen eta tadi bahayanya kamu make dress gambar ucing pasti mah lebat eta Kang teh sabab naon geus kami eta misal Kang udah resep nanti mau motoran ye kekebutan si istri teh kudu kreatif amparkeun sprayna bengkel ieu na acukna seperempat dicoomol dicoo kan resep motor mah pasti gitu ya gears ya pasti bukakeun teh ieu mah kondisina teh personelan pas gitu kahanap bujang eta gitu eta Sunda teh mohon leus pisan urang gaduh angkeuhan kapayuna bahasa Sunda mungkin motekar mungkin jembar gitunya biasa dianggo ku rundayan-rundayan urang. Mudah-mudahan obrolan urang ieu sing ngageuing kanu sanes supados Sunda teh urang pada miara Sunda teh urang pada pada ngajembarkeun lah istilah namanya padadangnya. Mudah-mudahan da urang teh meureun urang Sunda soal rasa mudah-mudahan teu kaicalan bahasana nyalira gitu. Da sedih misalkan urang pami kedah kaicalan bahasa indung sorangan gitu kan. Mohon sakitu wae panginten padadangnya dina dina obrolan ieu sok saos urang ngalor ngidul kieu ngabahas soal bahasa Sunda mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Sakitu panginten anu tiasa kapihatur hapunten bilih aya carios anu henteu keuna kana mamanahan gitu sadayana Hamur catur bahe carek nada agung cukup lembar jembar hapuntenna kacarayana pamiarsa upami aya nu bade komentar mangga disarungsum di bagian kolom komentar. Sakitu anu kapihatur hatur nuhun pisan padadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.